Bismillahirrahmanirrahim. Babul haidi wan nipasi. Al haidu ari head eta huwa ari itu head eta adzamu getih al khoriju anu kaluar itu dam min kubulil mar'ati tina kubulna istri fi sihhatiha dina waktu sehatna itu mar'ah bila sababin kalawan henteu aya sabab. Wani pasu sareng ari getih nipas eta huwa ari itu nipas eta adamu getih al khoriju anu kaluar itu nipas minha ti itu mar'ah ba'da tamami wiladatiha dina sabada sampurna ngalahirkeunana itu mar'ah. Wa aqallu sinil haidi sareng ari pangsa etik-etikna taunan haid eta sinina salapan pirang-pirang tahun takriban kalawan kurang leuwih. Wa aqallu muddatihi sareng ari pangsa etik-etikna waktuna itu haid eta yaumun sapoe walailatun sareng sapeuting alias sapoe sapeuting. Wa aksaruha sareng ari pangseueurna itu mudah eta khamsata asyara 15 yauman tina arah-arah poena. Wa golibuha sareng ari kagagalibanana itu mudah eta sitatun genep poe sabatun atawa 7 poe. Fa inna kosok mangka lamun kurang naon adzamu getih an aqalli muddatin tina pangsa etik-etikna waktu au zada atawa leuwih itu dam ala aksariha kana pang loba-lobana itu mudah bahwa mangka ari itu dam eta damu pasadin getih panyakit. Wa aqallu muddatin nipasi sareng ari pangsa etik-etikna waktu nipas eta lahdotun sakecretan. Wa golibuha sareng ari kagagalibanana itu mudah eta arbauna 40 yauman tina arah-arah poe. Wa aksaruha sareng ari pangseueurna itu mudah eta situna 60 poe. Wa masareng ari perkara zada anu ngaleuwihan itu ma alaiha kana itu situna fadamu pasadin mangka eta getih panyakit. Aidon deui wayah rumu sareng haram bil haidi ku sabab hewan nipasi sareng nipas naon al mubasyaratu dialap suka fima dina perkara baina surroti anu tetep itu ma antara bujal warukbati sareng tuur min gueri hailin kalawan henteu aya hahalang. Wal mururu sareng ngaliwat pil masjidi di masjid in khofat lamun mikasieun si jalma tanjisahu kana nganajisanana itu masjid. Wasaumu sareng haram naon puasa. Wa muharramatu sareng pirang-pirang anu diharamkeun. Wa muharramatul jinabati sareng pirang-pirang anu diharamkeun ku sabab junub as-sabiqati anu geus ti heula itu jinabah. Wa yajibu sareng wajib alal haidi ka awewe anu haid wan nupasai sareng awewe anu nipas naon kodo usaumi ngodoan puasa. Alfa itati anu forot itu saum pil haidi dina waktu haid wan nipasi sareng dina waktu nipas duna kodo issolati halna henteu dina ngodoan salat. Alfa itati anu forot itu salat fihima dina itu haid sareng nipas. Kitabus sholati farrodo mardukeun saha Allahu Gusti Allah ala hadihil ummati kaya umat fi kulli yaumin dina saban-saban poe walailatin sareng peuting homsa sholawatin kana 5 pirang-pirang salat fakot ngan sakikituna. Wahia sareng ari itu khomsu eta adzuhru salat lohor wal asru sareng salat asar wal maghribu sareng salat maghrib wal isau sareng salat isya wa subuh sareng salat subuh. Wala tajibu sareng teu wajib itu khomsu illa alal muslimi angin ka jalma anu Islam al baligi anu baleg itu muslim al akili anu berakal itu muslim at-tahiri anu suci itu muslim minal haidi tina haid wan nipasi sareng tina nipas ba'da dukhuli waqti hadina sabada asup waktuna itu salat. Walikuli sholatin sareng eta tetepikeun saban-saban salat min hatina itu khomsu
waqtun ari aya waktu mahdudun anu dibatas itu waktu pawaktu duhri mangka ari waktuna salat lohor eta min zawali syamsi ti mimiti lingsirna panon poe an wastis samai tina tengah-tengahna langit ila ayazida nepi ka ngaleuwihan naon dillu syai'in kalangkangna hiji perkara ala mislihi kana bangsana itu se ba'da dzillil istiwa'i dina sabada kalangkang manceran wa waktul asri sareng ari waktuna salat asar eta minaz ziyadati ti mimiti leuwih ala dzillil misli kana kalangkang bangsana ila guru bisamsi nepi ka surupna panon poe kuliha tegesna sakabehna itu samsi wa waktul maghribi sareng ari waktuna salat maghrib eta min tamami guru bisamsi ti mimiti sampurnana surupna panon poe hatta ia giba nepi ka leungit naon asyapaku mega al ahmaru anu beureum itu sapak wa waktul isya sareng ari waktuna salat isya eta min maghribi sapaki ti mimiti surupna mega al ahmari anu beureum itu sapak hatta yatnu nepi ka bijil naon awalul fajri kawitan fajar as-shadiqi anu bener itu fajar wa waktu subhi sareng ari waktuna salat subuh eta min tulu'i awalil fajri ti mimiti bijil kawitan fajar as-shadiqi anu bener itu fajar hatta yatnu nepikeun ka kaluar naon awalus syamsi kawitan panon poe wala kodoa sareng teu wajib kodo eta mawjud alal kafiri ka jalma anu kafir ida aslama di mana-mana asup Islam itu kafir illal murtada angin jalma anu murtad wala alal majnuna sareng teu aya wajib kodo ka jalma anu gelo wal mugma alaihi sareng ka jalma anu sakalor wasakaroni sareng ka jalma anu weureu ba'da suhu mihim dina sabada cagerna itu anu kabeh illa ida ta'adu angin di mana-mana ngahaja-haja itu anu kabeh bidzalika kana itu mugma alaih sareng sakron wala ala sogiri sareng teu wajib kodok ka budak leutik ida balago di mana-mana baleg itu sogir wayajibu sareng wajib alal aba ika pirang-pirang bapa wa ummahati sareng ka pirang-pirang inung naon aya muru kudu marentah itu aba sareng ummahat aw la dahum ka pirang-pirang budakna itu aba sareng ummahat bisolati kana salat inda sab'i sinina dina nalika 7 pirang-pirang taun wayadribu sareng kudu neungeul wayadribu sareng kudu neungeul itu aba sareng ummahathum ka itu aulad ala tarkiha kana ninggalkeunana salat inda asarotin dina nalika 10 taun wal abdolu sareng ari anu leuwih utama eta ta'zilus sholati ngaburu-buru kana salat pi awali waktiha dina kawitan waktuna itu salat waya juju sareng menang naon takhiruha ngahirkeun itu salat an awalil wakti tina kawitan waktuna salat walau bila udrin sanajan kabuktosan itu takhir eta henteu aya udur bisartin kalawan syarat aya zama kudu ngajam itu jalma ala fa'liha kana migawena itu salat qabla khurujil wakti dina samemeh kaluarna waktu wa mislu sholati sareng eta tetep sapertikeun salat fidalika dina wajib ajam baqiyatul furudi ari sakakarina pirang-pirang kaparduan al muwassaati anu dilaluasakeun itu furud kal haji sapertikeun munggah haji wayajibu sareng wajib alas sasi kajalma inda awali bulugihi dina kawitan balegna itu jalma naon aya zama ngajam itu jalma ala fa'li jami'il wajibati kana migawe sakabeh pirang-pirang kawajiban wal imtinai sareng nyegah an jami'il muharramatina sakabeh pirang-pirang anu diharamkeun waman sareng ari sahabai jalma eta jahada samangsa-mangsa inkar itu man ujubas sholati kana wajibna salat alaihi ka itu man
minal mukallafinati pirang-pirang jalma anu mukallaf kabeh bahwa mangkari itu man eta kafirun anu kupur murtadun tur anu murtad wayuk talu sareng kudu dibunuh itu man kupron karena kupur illam yarji lamun teu balik deui itu man ilal islami kana Islam wala yusola sareng ulah disolatan saha alaihi itu man wala yudpanu sareng ulah dikubur itu man fi kuburil muslimina dibarengkeun sarta kuburanana jalma anu Islam kabeh fa illam yajhad mangka lamun teu inkar itu man ujubaha kana wajibna itu salat wa akhoro sareng ngahirkeun itu jalma ha kana itu salat an waktiha jauh tina waktuna itu salat bila udrin kalawan henteu aya udur bahwa mangka ari itu man eta mukminun jalma anu iman fasikun tur anu fasek itu mukmin lakinnahu tatapina ari itu man eta yuktalu kudu dibunuh itu man bisurutin kalawan pirang-pirang syarat madhkurotin anu dicaritakeun itu surut fil mutawwalati dina kitab anu dibeber panjang bahasanana wala taskutu sareng teu gugur naon as-sholatu salat an ahadin ti hiji jalma walawistada sanajan banget alaihi ka itu ahad naon almarodu gering illa ida goba angin di mana-mana leungit naon akluhu akalna itu ahad bigoeri ta'amudin kalawan henteu ngahaja-haja minhu ti itu man wala udro sareng teu aya pauduran eta maujud lahu ka itu ahad bi ta'khiriha dina ngahirkeunana itu salat fil hadori dina waktu aya di imah an waktiha tina waktuna itu salat walau takasarot sanajan loba alaihi ka itu manaon al asgolu pagawean illa ida nasia angin di mana-mana poho itu ahad ha kana itu salat bigoerila bin kalawan teu ulin-ulinan nama atawa sare itu jalma qabla dukhuli waktiha dina samemeh asup waktuna itu salat walam yantabih sareng teu hudang itu jalma illa ba'da pawatiha angin dina sabada porotna itu salat wa ida patat sareng di mana-mana lepot sahson kahiji jalma faridotun naon paridotun hiji kaparduan bigoeri udrin kalawan henteu aya udur wajaba mangka wajib alaihi ka itu jalma naon kodo uha ngodoan itu faridoh alal fauri halna netepan pada harita fa in fatat mangka lamun porot itu faridohu ka itu jalma bi udrin kalawan aya udur wajaba mangka wajib alaihi ka itu jalma naon kodo uha ngodoan itu faridoh ala tarohi bari netepan kana nyantai wal afdolu sareng ari anu leuwih utama lahu ka itu jalma naon al mubadaratu gagancangan bi kodo iha kana ngodoan itu faridoh babus suruti salat wallahu alam.